Yang di imah lantaran eta teganganana mun sakitu. 2000. Heeh. Tuh, can pati apal aing teh. Tegangan batuna teh 2000, jadi kekuatan bisa, tapi kecep eta teh ai kiloan mah kumaha batu model sabaraha gitu. Nah, teh kekuatan 70 sehari mah 70 kilo, 75 lah. Karena aya nu rada mahal mah dua batu. Kan cara mobil kieu os nya. Ai mobil mah enak full tank. Kurang dua kali ke Jampang. Berarti Sukabumi Jampang itu sabaraha kilo? Oh gitu. Gitu. Ari ieu mah mun motor mah aya nu mun dua batu mah kada 100 leuwih, 125 asana. Berarti kan sakalieun ka Jampang. Lamun motor mah sarua jeung ieu 45 kilo. Dua kalieun ka Jampang lah, sakalieun ka Jampang. Ente ka Jampang teh ratusan lah urang. 175 sudah deh. Berarti kudu aya casan dua batu. Heeh. Kudu boga power bank. Power pan urang di imah batur mah nyorok. Henteu.